Jana si Amang rek balik cenah Bi. Heuh pugu ge a. Enda Bi aing nya rek dilongok setelah sekian lama. Sonoan atuh urang kayaknya. Sok ripu bibi teh nyari awak geura amun balik. Ya heuh atuh Bi. Wajar si Amang teh balikna teh setahun sekali, ayeuna sakalina panggihnya pasti atuh. Ye, lamun hayang mung nyari awak ku Patrawali. Ya guys ya. Tawali. Ah, mung apait ku bata wali mah. Atuh ulah diinum sok salah wae si Bibi. Kumahakeun atuh? Dibalurkeun. Eta mesat budak oge geuningan. Ku Patrawali. Mung nya seumur-umur budak. Tapi dah heueuh nya a. Ya guys. Tawali si Amang anjir pahit bayar. Menang tuh. Temenang ku berat Temenang ku saha ieu teh? Ya, walongan ti ditu. Nepikeun ka itu. Ieu walongan ka kawasan aing sim. Saha nu nyara maneh ngusuk di desa? Hah? maksudnya temenang laukna berat Oh, temenang lauk. sugan obat naon dinya Bat nyamuk waing kremus bieu. tapi da temenang ya berat pasti mah daripada cicing di imah mending cicing si walungan lah Naon? Si walungan anjir. Tiga engkang-engkang wae anjir sih mah. pan kosim teh keur pasea jeung pamajikan Terpasea? heeh Pasea masalah naon? ya berat bayangkeun ku didinya bayangin anjir ayeuna teh gemuk teh keur langka mahal deui kosim neangan duit narek di mana geura meulina anu geus aya kamari kosim meuli kudu hidangna pamajikan anjir rek dekeuh aku mah kosim ngadon di awur-awur nu kamari menang meuli di sawah mahal-mahal geura keur hese langka dipiceunan Teu we aing teu dibere kesempatan we aing ieu jadi jelema rempag ku si Kosim ampun teuing kos. Kos cek aing oge kos ya. Mun aing rempag nya ngagiclek sirah aing dirinya cerdas. Ulah anjing meuni hese diatur ieu si Kosim ampun teuing kos. atuh tadi briefing heula Pan briefing eta di kitu. Lamun aing pan aing teh caritana ieu teh peran rempag aing teh. Kos peran rempag gitu aing teh. Maneh kudu cerdas. nya geus atuh balikan deui lah briefing deui Banget. Aing keburu pusing aing kos ieu mah. Hah. Aya wae ieu anjir. Daun tales ya. Ngomongkeun aing. Brad, menang teu? Teu meunang ku saha atuh anjir walungan nu aloh. Maksudnya aya teu laukna. Ya aya atuh pan di walungan mun manu kapinis eueuh anjir. Dia masuk pertanyaan teh. Lain tadi maneh ribut cenah di pasar anjir terus si saroceng. Ribut naon deui maneh? Ah, biasa teh mah Brad. Biasa kumaha itu. Kapan urang teh empot jongko geuning nya. Tah. Sebaju teh mah lurah euy. Baju 5.000, celana 10.000. Terus Apanya urang teh dijualan eta teh. Urang teh kalah guntrang jeung nu boga eta na. kumaha emang guntrang kunaon? Masalahna naon guntrang? Horeng eta teh. Ieu laundry, Brad. Anjing. Ngomongkeun saremo. Jadi teu mikeun eta teh nu dagang teh. Itu Rek dibeli ku maneh teh. aing kalah kawirangan we anjing. Cek aing baca heula koplok. Ngomongkeun saremo anjing. Hanas geus ngotot saya teh barenya ka tukang kios teh. Ya, ka tukang laundry mah maneh mah mending oge entong beli baju entong beli celana. Seuseuh banget ya, guys ya. Aing. Bisa wae ya anjir ya. Hukum muat tilelep. hayu Brad balik Brad Kamana atuh ke heula aing nungguan pungseng hayang modal teh. Heula bareng atuh jeung urang atuh. Aing di imah eueuh cai anjir.
Ari jalanna Brad kadinya Brad. Bener. Kemana itu? Jalan kemana? Jalan mulang balik atuh. Kan kayaknya mah buntu, Ceng. Tuh jalan di itu areke buntu aing. Pernah dioperasinya Brad eta jalan. Nah, ono kieu dioperasi situ saroceng. Operasi kumaha teh? Ada usus ge Brad. Ari buntu mah geuning kudu dioperasi. Nih. Anggar saroceng ieu. Ceng teh bisa disarwakeun, Ceng. Usus jeung jalan. Henteu, Ceng. Henteu maksudna usus jalan buntu, maksudnya jalan buntu teh eueuh jalan deui ka ituna. Teu make jeung dioperasi sagala anjir, dioperasi pake naon atuh. Lamun dioperasi Brad eta jalan Brad. Ku dokter tawa ku PU gitu Brad. Ieu tanya disebut pertanyaan yang sangat goblok sekali ieu. Geus bijil deui ti si saroceng ieu. Ceng. Henteu dioperasi, Ceng. Henteu. Teu dioperasi anjir. Yang ku PU sagala anjir. Teu dioperasi, Ceng. Geus jeung maneh balik ti heula lah. Aing beuki teu hayang modal lagi aya maneh mah anjir. Moal bareng atunya Brad. Moal jig Geus atuh aceng rek balik Brad. heeh. Jig balik. Kan ka dieu mah buntunya Brad. Buntu kayaknya mah cobaan we. Brad, bener omongan kolot teh euy. Omongan kolot nu mana? Cenah majar duit teh amis. Terus biasaan kudu dinya. Kan pernah. Tapi lamun nempo batur ngitung duit, curugna sok dilamot. Diletak gitu maksudnya. Heeh. Entah gitu konsepna utar. Yeuh. Jelema ngitung duit ngalamot curug supaya cepal. Pedah eta duit teh lecir. Oh gitu. Heuh, lesang duitna eta teh maksudna lain amis. Berarti omongan kolot teh salahnya. Duit teh lesang lain amis. Heeh, tah benar gitu. Nya guys nya lesang duit mah teu amis anjir. Hah, bisa wae ye co amon ya. Brad, ayo kita kemon. Kosim geus siap ya. Teu tulus anjir hoream. Nah, aku naon teu tulus. Please atuh kos. Pan urang teh anjir rek ka kota. Heueuh maneh jekrem anjir di luhur mah make kameja guys nya. Sporthem tinggali anjir keren. Calana katun atuh siga pegawai kantoran. Kan handapna please kos. Ya minimal atau pantopel atau teh senal karpil atuh ai setelan kieu mah. Maknya anjir senal lauk kieu ieu. Eueuh senal lauk batok eueuh. Atuh Brad, favorit Kosim atuh sendal paus tingali warna pink. Kerma paus warna pink anjing nirang ngeteng gitu aja. Sungut lagi ampun teuing si Kosim. Ganti gerang ganti lah. Aing alus ieu mah ye. Bajuna mah alus anjir naon ya merekna ya. Atuh Kosim gitu loh. Style mah merhiji Brad. Naon merekna? Ieu teh merekna Barebat Brad. Model anyar. Barebat. Wow. Baju pamere batur ieu teh. Gaya. Di Bangga sing pamere batur ge ampun teuing si Kosim ieu. Ulah salah Brad. Cuk nu merekna ieu nya sakotak leutik ieu Brad. 5.000 hargana teh kari sabaraha kotak ieu kalikeun ku didinya sok jumlahkeun sabarahaeun. Sudi anjing kudu ngalikeun. Lieur aing ngabandungan si laing oge anjir komo anjir kudu ngitung kotak ieu dikalikeun. Hah, bisa wae ya cekai ya anjir.